Yatba'ufil sarang-sarang Yatba'ufil irom bi asma'al uwal na'tun wa taukidun wa atfun wa badal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qawilin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullah wal yawmal akhirah wa dzakarallah katsiran. Kama qala Ibnu Malik wal khawatul juz'ul mutimul fa'idah Allahu barun wal ayani syahidah Allah. Nu pertama-tama hayu urang sanggakeun puja sinareng puji anu aya dina hate urang masing-masing kadat Allah. Kunaon ayeuna make ngabahasakeun dat Allah henteu langsung ka Allah. Padahal hayang simpel mah geus we teu kudu make dat langsung we ka Allah. Sabab Allah itu hanya asma. Ari asma teh ngaran. Jadi Allah itu hanya ngaran. Sifat anu 20 anu wajib ka Gusti Allah dikumpulkeun eta sifat lain dina Allah. Margi Allah mah asma. Beng weh ngabahasakeun dat oh berarti eta sifat dikumpulkeun anu ngabulena anu ngawadahan eta sifat ku zat. Jadi weh ngabahasakeun ka zat Allah. Shalawat sinareng salamna mudah-mudahan didugikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Anu mana unggal dinten, unggal wengi, unggal jam, kurang hayoh teras solawat solawat. Mudah-mudahan ku Allah didugikeun ka jungjunan alam nyatana Kangjeng Nabi Muhammad. Anu mana ayeuna kunaon ngabahasakeun ayeuna didugikeun ku Allah ka Kangjeng Nabi. Lain ayeuna senantiasa ka Kangjeng Nabi didugikeun. Margi shalawat mah geus tangtu ka Kangjeng Nabi. Lamun aya shalawat anu lian ka Kangjeng Nabi beda deui. Jadi urang umat akhir zaman
sholawat na ka Kangjeng Nabi. Jadi ngabahasa kena didugikeun ku Allah ka Kangjeng Nabi. Amin. Nukusim kuring dipika hormat keluarga besar pondok pesantren Al-Islah. Oke, nukusim kuring dipika hormat, nukusim kuring dikhidmah para guru urang anu di mana wae ayana, wabil khusus guru-guru urang anu aya di ieu pesantren. Mudah-mudahan sing disehatkeun, amin. Sing dipanjangkeun barokah yuswana, amin. Sing diseureukeun milik rezekina, amin. Ayeuna sing ditambih-tambih kamanfaatan ilmu timantena, amin. Oge nuhun simkuring dipika hormat kasepuhan ayeuna Kampung Sumpah Dalem. Nukusim kuring dipika hormat ayeuna para santri, para jamaah, ayeuna anu sejak tolak ilmu. Mudah-mudahan ku Allah widi acara rizki nasing ditambih-tambih kabarokahan, amin. Yuswa nasing dibarokahkan, amin. Sagala rupi hajat-hajat pamaksadanana mudah-mudahan lungsur di acara ku Allah dihasilkan, amin. Simkuring calikna dieu patempatan sabenerna mah teu pantes, da ieu ge seueur panginten para ulama anu tos sarepuh. Hapunten awe simkuring calik di dieu panginten ieu teh naon disebutna teh teu aya adab. Hapuntena nyuhunkeun dihapuntena saageung-ageungna ka para sepuh oge ka para sadayana jamaah. Sejak ayeuna dina acara muludan disebat bulan mulud teh bulan di mana dipedalkeunana baginda Kangjeng Rasul. Di mana eta peristiwa anu ayeuna Rasul dilahirkeun ka alam dunia, Rasul ayeuna diutus ku Allah henteu liwat teu kecuali eta Rasul piwarang ku Gusti Allah keur ngaluruskeun umatna. Tingali zaman kiwari cacak-cacak para ulama seueur, para aulia seueur, para habaib seueur, tingali kabuktianna akhlak umat manusia lain semakin alus, akhlak umat manusia lain semakin ayeuna mulia, tetapi akhlak manusia di zaman akhir ieu kalah beuki siga sato. Lenyepan ku hate masing-masing. Buktikeun lain ulama anu teu bisa nyareh. Ku ulama ayeuna paribasakeun tilohor dugi ka wengi, ku ulama mah dibenahan akhlak supaya alus, ngaji supaya bisa, hukum apal kana hukum agama derweh diruksak ti isuk ti kalohor ku pergaulan. Atuh puguh ceuk ulama teh daek capek manya rek ngagawekeun ulama. Cereg gitu teman. Tah momen Rasul diutus naku Allah pikeun ngaluruskeun akhlak-akhlak mulia, akhlak-akhlak anu kudu diturut. Nu pertama sunat anu kudu diturut ti Rasul akhlak heula. Percuma ayeuna gableg ilmu, gableg jabatan, akhlak eueuh. Ah, moal bener. Dina hikam ngabahasakeun
aya 5 golongan anu bakal dimulyakeun ku makhluk. Nu kahiji jalma anu boga duit. Jalma anu gaduh ayeuna naon? Acis. Nu gaduh harta pasti dimulyakeun ku manusia. Sabab naon? Heuh pan eueuh keur nginyeumeureun teu ka si eta mah. Nu kahiji tah. Anu kadua jalma anu gaduh tahta. Tahta itu kedudukan atau jabatan. Buktikeun presiden datang ka imah urang dihormati. Leres. Aya naon? Jalan ge kudu naon? Bener leres. Presiden tongge presiden lah. Ayeuna lurah-lurah wae dihormati dipiwarang sambutan aing ngadon eueuh mah atuh kumaha. Pejabat hormati saling mengayomi pejabat jeung masyarakat rata ngeunah ditinggalin age nikmat. Ieu mah pan lain pejabat. Ka ieu teh kah nyegang. Nomor kadua golongan anu bakal dimulyakeun golongan anu boga katurunan. Buktikeun di mana urang boga guru, di mana urang ayeuna naon boga mursyid, heg ngabogaan budak disebutna ka budak eta urang hormat. Takdim kanu janten putrana guru. Leres. Tah, neme tilu tah nya. Anu ayeuna nomor kaopatna jelma anu ngabogaan akhlak anu mulia. Buktikeun kanu sahanapeun punten, kanu saluhureun punten. Ieu mah pan lain. Saluhureun kahanapeun teh dititah ka warung wae ku santri mah. Leres kitu leres. Kedahna mah akhlak anu dipaling utamakan, tapi moal mungkin jelema boga akhlak lamun teu boga el. Leres kitu. Anu kalimana jelema anu boga el aulia habaib guru urang ajengan ulama dihormati. Dihormati geus sawe oge. Leres kitu leres. Aya teu anu nonggengan ka ulama aya? Aya anu nonggengan ka guruna masing-masing aya? Mudah-mudahan di kampung Sumpah Dalem oge jamaah Majelis Al-Islah teu aya anu suul adab ka ulama. Amin. Ketika ayeuna hiji boga ilmu, dua boga jabatan, tilu boga duit, opat boga keturunan, tapi teu ngabogaan akhlak anu mulia, rek pejabat, rek ulama, rek boga keturunan, rek boga ayeuna duit, rek boga ayeuna naon mobil sudah anger. Moal dimulyakeun, dimulyakeun soteh ku makhluk. Sabab makhluk kudu bersosialitas. Ketika nu opat eta aya dina diri urang, tapi eueuh saeutik acan dina hate akhlak anu mulia, bejan cadu aing mah. Punten dia. Punten dia rada teu sopan dia. Tuman atau dikalah. Leres gitu leres. Mudah-mudahan ayeuna urang sebagai keluarga Rasul, urang sebagai umat Rasul,
sabab nyebutkeun keluarga teh aya dina bait imriti bahwa alih itu orang-orang yang mencari kemuliaan, di mana orang-orang yang mencari kemuliaan terhadap dirinya maka dia termasuk keluarga Rasul. Amin. Lajeng ya, lajeng. Rasul dilahirkan ke alam dunia. Pangaranna ge Rasul, orang istimewa. Manya ayeuna rek dibidanan ku anini-nini. Rasul orang mulia, manya rek dibidanan ku nususuna geus ngagayot. Rasul dibidanana ge ku ratuna widada. Laras kitu. Laras kitu laras. Terang teu terang teu. Ketika Rasul dilahirkeun aya dina debana. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiatu wa Maryamu. Nu kahiji anu jadi ratu widadari mewakili seluruh bidadari nu aya di surga nyaeta Siti Mar. Eta ratu widadari. Di dia aya anu di bidanan ku widadari aya. Manya garorenga. Asia anu kadua Siti Ah. Istrina ayeuna laknatullah fir anu kadua eta Siti Asiah anu mewakili ayeuna para widadari. Jadi khusus eta ratu widadari pikeun ayeuna nyaksian bahwa dilahirkeunana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi Maulid itu diambil dari kata fi'il madi walada. Laras gitu laras. Walada yalidu wiladatan fahuwa walidun wadhaka mauludun. Aya-aya. Maulid teh mauludun tina isim maf'ul. Laras gitu. Pami salah mengacung we salah mang gitu. Tong isin-isin. Laras gitu laras. Kenapa aina Rasul dilahirkan? Kenapa aina Rasul diutus ku Allah? Sabab umat kudu turut kah? Lamun di mana umat eueuh pemimpinna, di mana lembur eueuh kiaina, di mana aina non? Sebuah forum eueuh aina anu nyekelna bakal ruksak. Mudah-mudahan ulama-ulama di kampung urang masing-masing sing dipanjangkeun yuswana. Amin. Buka dina kitab Alfiyah yatba'u fil sarang-sarang yatba'u fil irabi asma'al uwal na'tun wa taukidun wa atfun wa badal. Aya Alfiyah eta aya maksudna bisi ah ngarang cenah si eta mah leutik keneh bisi kitu maksudna. Di mana kanu deket lah tong Rasul. Di mana orang sebagai murid anu ngabogaan guru atau sebagai alumni atau sebagai jamaah omat jalan kudu sarua ejeng matbu. Rek etamah sifat, rek etamah atop, rek etamah taukid, rek etamah badal. Tapi di mana ente turut kana matbu
maka moal bisa amal gitu. Urang weh cicing hirup di dunia tengah bogaan guru. Guru na tepan aya nama serelek-serelek Mbah Google. Al-YouTubiah kitab lagi. Gitu. Buka atuh dina taklimna he. Urang ngaji, urang ayeuna naon? Ibadah. Urang keukeuh telepas tinu ngaranna akhlak. Manya rek salat make baju rok roek pantes teu? Manya rek ngaji make lepis pantes teu? Rek ngaji make kaos pantes teu? Komo nu di jaket, aya nu di jaket aya? Punten, punten. Laras kitu laras. Di mana orang misalkan orang sebagai alumni pondok pesantren Al-Islah, di mana orang hayang hasil amal, hayang jadi nasob, hayang jadi ropa, hayang jadi JR, omat kudu turut kanu jadi guru. Siga wadul rek ngomong ka dieu teh, nah cenah dege nurut ka guru kalah sangsara deh. Buktikeun, bedakeun mana jelema anu sakola hungkul, mana jelema anu sakola jeung masantren. Santri ayeuna bangor di kobongna, santri ayeuna nyepetan anu keur qori, nyepetan anu keur ulama, anu keur mubaligan. Si eta mah teu gableg akhlak. Lain kitu kan, santri ketika turun ayeuna ka imahna, ketika mukim eta santri di imahna mah jadi ulama. Amin. Mata perjalanan santri itu tidaklah begitu manis, Bung. Samemeh jadi ulama ge santri heula. Eueuh ayeuna nu jor-joran lahir dek mah geus bisa ngaji cenah. Eueuh. Semua itu ada proses. Lamun urang nyieun budak aya proses naya? Lamun urang ayeuna naon? Init ka pasar aya proses naya? Semua itu harus mengandalkan syariat, tidak dengan hakikat hungkul. Al hakikatu bila syariat batal. Hakikat tanpa syariat punten ya, aduh rada grogi lah hari sini gitu. Wede. Aina karasulkan. Di mana orang ayeuna sebagai ngaku KTP Islam, umat Kangjeng Nabi, umat akhir zaman, tapi keur naon kikituan ai urang teu turut, teu sajalan jeung Rasul. Imapan lain Rasul ngajarkeun ieu kalah dicare. Rasul ngajarkeun anu kalah dicare. Imapan aduh umat akhir zaman ya. Mudah-mudahan ayeuna anu aya di dieu wabil khususna umumna Indonesia, mudah-mudahan jalmi-jalmina ayeuna sing disadarkeun. Amin. Kitu wae disim kuring ku sabab teu diamplop eta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.